Cis maneh ka mana? Aya tugas online pan. Oh nya, aing mah tara lah. Kuota. Pan, aing ye kami tugas we, bosen aing. Kabut yang ulin ka mana nya euy? Yalah, kemana we? Jalan-jalan. Geus janda. Anjing garabut. Berangsat. Mana ya teh barudak euy? Anjing menyaing sorangan. Ah. Pesen lah. Garatul bareng gitu. Monyet. Begitu ya. Anjing itu juga na tukang ojek anjing. Doyan ku aing lah anjing daripada gabut. Jing, urusan iya teh, urusan penumpang. Dahal aing geus upgrade motor teh teh, geus make spek dewa. Tapi euweuh wae penumpang teh. Gobloknya. Kalah kesel tunduh. Bang. Aing ngojek Bang. Goblok sih teh. Mang ngojek, balik euy. Capek. Ngeganggu aing keur molor deh anjing. Ngojek mana ka urang? Heueuh atuh, kapan aing Ayo atuh. tujuanna teh ngojek. Gas tuh gas. Ojekna eksekutif ieu mah. Naik. Siap. Goblok ning. Yuk, gas meluncur. Kitu jiga kunyuk anjir. Ah, saeutik Mang, yuk. Gas. Lieur aing. Geus dieu, mana duitnya? Mana bayar? Beh, budak teh. Anak saha sih eta? Budak teh dasar budak wedus. Aing karage rajin menang numpang. Budakna sawan. Atuh jeung ting teu meunang ieu mah euy. Kalah bensin urang beak. Eta mun papanggih deui awas ya ku urang. Di bom huluna tah. Cong digerus. Ah, neng aing balik di ka pangkalan lah. Siapa nih lempangan bae? Mbak itu kumaha aing? Ini bilang bos. Yes, amai kalah ka eureum di dieu di. Nah bae di dieu we. Mang di dieu sok aya si Onto. Euweuh si Onto mah. Jangan baheula Duan Purba. Si Onto, nyaho no sok noong cangcut. Budak edan. Lah mah nya, saya mah gitu-gitu percaya. Cek, di santai. Capek lah. Udah geus capek sarua. Kebeneran euy, barudak. Ah. Ayo saya. Anjing mana aing ge? Astagfirullah. Duh. Eta mana baracil-bacil ah. Eta sendal. Sendal, baju, baju ka dieu kan jeung aing. Boro, boro. Aing jeung aing. Boro ya kawasan aing, boro. Boro, boro. Nu aing meuli, meuli Bodo amat beuh ka aing jeung aing. Buka, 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 buka. Boro bisi ku aing didodot. Kumaha ieu, Jis? Deui, nyaman baju yang Yuk berekeun be daripada di udah bebeakan yuk. Yang geus teuing. Yuk yuk. Boro, boro. Coba aing era awak ku batatoan euy. Aduh, aduh, Mang. Aduh, izin. Boro, boro ka dieu. Izin. Buang. Ya aing ge baracil-bacil mah dah. Ah, baroloho geus ah aing. Aduh, ieu kumaha? Penting aing sis we. Maneh nyinaon baru bulucun kitu anjing. Tungguan tuh aing dirampok ku jamaah edan. Hah? Anjing jamaah edan. Dirampok ku jamaah edan. Anjing alus geus kitu lah. Jiga tuyul dia. Aduh, semoga aing ngadoakeun pugu aing geus. Bener bener. Mana budak budakna? Anu make baju beureum lain. Budak pokona mah tuh di belah ditu aya keneh. Mana jadi kieu jiga tuyul euy. Bocil anjing teka karunya tapi euy. Wah, aja eta budak ku aing kudu di ieu euy huluna kudu di Gerus ku aing euy. Aduh, bahaya eta mah euy. Biasana mah beh dieu ya anjing budak eta teh euy. Anu sok make baju beureum teh. Kudu di ieu teangan heula di mana nya? Daerah dia biasana mah. Itu anjir setangkurak. Bocah baruk di luhur. Sok aing ke deui. Dinya nyi naon jiga kalong geuning. Kalah jiga kelelawar nangkel dina nu kitu. Kepala. Malah baju barudak. Turun dia. Tuman geuning. Budak teh. Bari ka urang teu mayar di ka ojek. Mana tadi? Tadi baju barudak mana? Nu dipalak ku maneh? Jual mang ka ditu ka Endik. Wah, semah. Yuk, duit. Yuk, yuk. Yuk, ka ditu. Yuk. Ini. Ojek anjing. Bangor sia teh geuning. Aing ojek. Geus lah.